ieu jajanan bawa si Cimot di warung. Oh, atuh meureunana ngeunahnya, Cek. Nya ngeunah, nya meriah-meriah. Ye neng masuk inget ka masa-masa sakola neng coba hula. Komo neng makan papagah kolot mamni sok nerap pisan keneh, Cek. Papagah naon neng? Eta cenah cek kolot teh ulah salah gaul. Ceu masuk hayang seuri ari inget kana papagah eta teh neng. Nah, bet kumaha? Kan waktu sakola, ceu mah anu sok nyieun goreng ka babaturan. Kumaha Mang Utun? Lain, oi. Utun tarik nanya ke Aden. Ngasok atuh sigalain ka saha wae. Ya, ari Utun teh kasep tuh. Nah ka Asep atuh da lalaki. Bener, Den. Karasa. Ku Utun ge, Utun teh kasep. Kakasepan Utun mah alami. Nya atuh, kumaha kitu aya naon? Aden apa tuh? Anu jualan pulsa di hareup. Oh, eta apa? Eta mah jaba geulis eta mah. Nah, geuning Aden apal. Nya apal atuh. Kumaha gitu? Kieu, Den. Siga namanya manehna teh terkesima bogoheun ka Utun. Wah gitu. Heeh. Wah, Tapi lagi Utun teh meuli pulsa. heeh. Tiba-tiba minta nomor HP. Hah? Nuju naon neng Wiwin di dieu? Iya, cugu Cek nuju bingung ieu teh. Ngabingung kumaha? Nuju iya ngemutan. Ieu Ngemutan ceucing naon? kira-kira terang teu naon hartina jomblo. Oh, hartina jomblo. Hartina jomblo teh mandiri atuh neng. Waduh, berarti bang atuh Cek. Nya mandiri teh eta teh ngaranna bank. Wah, berarti loba duitna nya Cek. Nya Wah, berarti hartina jomblo teh meureunan loba duitna. hah? Jatuh. Awewe geulis euy. Gelisnya. Tanya, Mang Utun tanya. Neng, nuju na, Akang, timarana. nuju milarian teu aya. Ari Neng nuju naon geuning sorangan wae di tempat wisata teh. Iya, pugu Akang, abi teh namanya putus jeung kabogo. Kunaon kitu? Teu pira abi teh Kang, kamari teh ameng ka kebon binatang, abi teh ayun-ayunan. Aduh, kitu mah mesra atuh. Alus pisan kitu mah. Ih, lain masalah alusna, Akang. Kunaon geuning bisa sampai putus, Neng? Iya, Neng teh ngayunkeun, katarikan, kapeclengkeun ka kandang maung.